Lain Jol, ai maneh masih keneh bobogohan jeung orang Madura teh ya? Wah, si lagi henteu, Brad. Arah kunaon dih? Maneh yang tadi gombalan kan make bahasa Arab. Panapal sorangan urang mah teu bisa bahasa Arab, masantren gitu tamat aing mah. Ya terus? Udah keukeuh wae. Nya wayahna we sabisa-bisa ku urang tadi gombalan. Ku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Da pice tuluy dipareuman, nomor diblokir aing. Parah. Parah sia mah. Anu pupus innalillahi mah atuh Jul. Najan bahasa Arab ge da atuh kudu bener. Cek aing ge kieu tah. Masantren teh kudu tamat cek aing ge Jul. Baheula. Anak ustad meureun lagi ya awena. Jomblo we atuh ayeuna teh nya. Heueuh. Mending ge ka urang Bandung, Mang, ulah ka urang Madura. Coba ayeuna Persib Pinang lawan Madura. Pasti menangnya Mang Persibnya. Nyo nyo atuh Persib mah nu aing. Nu abi, Mang. Nu aing. Nu abi. Kabeh-kabeh nu aing nu abi. Ari aing nu saha tuh? Nu gelo. Ari ngaromong. Nah, irung bibi mah irit beda kos aja mancung. Ini bikin baheula mah kos aja alabatan malah mah. Di teh kan pernah operasi plastik, Jay. Ini jadi bibi di teh si dulu deket teuing, kalah leeh ya irungna. Ah, eta mah meureun lain operasi plastik di operasi lilin. Eta Jay, tetangga aja ini nu anyar. Nu geulisnya hobai nih. Nah, di Mang lah hobai. Bohai meureun Mang. Tah, eta bener. Hai. Da eta mah geus boga ka bogoh, Mang. Kan deui teuing geus boga kabogoh we da bogoh ieu ka kabogohna mah. Ai eta ditinggali pian pa Mang. Siga Lisa Blackpink. Blackpink cenah. Nya Blackpink, beheung hideung kelekpink. Bi, aja ayeuna ayeuna hese sare sia Bi. Heueuh da maneh mah gadang wae main gamenya hese sare. Cuk saha ah geus lila henteu karek ge ayeuna main game. Geura ajaran Jay make baju tidur sarena. Nya nya euy. Cobaan aku ajay. Tapi eta baju tidur irahnya hudang nabi. Moal hudang-hudang Jay make baju tidur mah. Atuh ajay kumaha mun teu hudang-hudang Bi. Nya hade ge ulah hudang maneh mah. Kalau tukang munyang manying hudang genan geus we sare terus.